Aljurugi. Cuma di tempatan lan ya. Orang nyoba tripod itu. Bisa lompatan nantinya. Wah. Poek ya. Itu situ punya kota lampu nawa Haturkeun jazakumullahu khairan katsiran ka Jang Dendi anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an anu mudah-mudahan ajeuna sing janten barangkali kurang percayaan itu generasi penerus sarta jadi barangkali anu dipiharap kuno janten ramahna kali sadayana. Hadirin ibadah iman rahimakumullah, sada acan nica kana acara nu pokok tausiah ti Ustaz daripada semajak hayu urang sami-sami istima kana naon rupi anu baris di dadar sarta di guar Pak Ustaz. Oke, urang sami-sami nyiapkeun tempat salikna dirapikeun supados tentrem rawas merenah anu kosong di payun mangga tiasa di lebatan ulah aya nu ngaradeg supados langkung rineh ngampi wajangan ti Ustaz urang tiasa tentrem kalawan hormat waktos seueur tempat ka Al Ustaz di semangateun tumuju daun kena tadi mah berikut ini keadaan bu di bongkar bu ya itu dari mana yang ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد فقل تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل الصوامة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن الله قل أنبئكم بالخير من ذلكم الذين كفروا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة رضوان من الله والله بشير بهم وقال أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Amma Bapak Ibu para sepuh, lebih sepuhku singkuri hormat dan singkuri wabil khusus Sohibul Maqasid Pak Ustadz Ahmad Syarif Kalarsan mantan nagara maksud nikahkeun putu nupang agungna para sabunga ngajaran kursingkuri baik nikah sareng kami Yendi ya tadi parantos beres di rumah kantosna urang ngadoa mudah-mudahan rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah kalian doa mudah-mudahan ku Rasul barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'akuma fi khair amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sami hadir pemuda-pemudi anu sami hadir sami hormat simpul ketidiran wabil khusus ngapunten ka Kang Haji Anwar juru jemput
atau KGP sasapone maki di usul parapatan tiba tanya saat menjemput di sendawayangnya mentak aduh hapula aja lain mantul saja dan tiba tanya saat ya kita ngerti ngaji terjadi tidak merekrut baju mahal ganti kopea biaskan di kopea lu hiji pas dibuka ganti kopea terjadi cuma proses dari hati Seri. Kira anu pasti. saya datang karena bahasa Babika langsung kita yuk pesan kiri rasa lulus ku kaya ayana rasa isi reskan gede kasih lantaran corona di mana-mana di Amerika sampai 3 juta orang meninggal dunia di Brasilia 2.800.000 di India sampai 1.100.000 orang, di Kolombia hampir 1.900.000 kurang, di Indonesia alhamdulillah masih sangat sedikit, hanya 172.000 yang terkena dan yang meninggal hanya sekitar 72.000. Jadi sedikit bisa. Sengaja menjadi organisasi orang kaya turun waktu corona. Ya, setelah itu Ustaz dari ngadugikan doa heula. Nara orang diterbitkan dengan corona, menjajarkan ku Nabi dina riwayat Imam Ahmad. Kupingkeun kita surkeun kupingkeun heula. Doana kieu. Allahumma inni a'udzubika minal barasi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, dinyalikeun diri ka Allah tina penyakit kusta, stres, tur tina penyawat lepra sarta tina penyawat anu akibatna awan kamu habisan. Apa doana itu? Enggak pancan diajarkan. Tuturkeun ya Ustaz kan kudu apa 3 kali. Sabab geus 3 kali Ustaz moal ngajarkeun deui. Sabab murid Ustaz mah karena dulu 3 kali langsung ka tangan. Di mana-mana ge. Nunggu tuh ya apa masuk di imam apa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika awas minal barosi sekali lagi minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. So, salam. Allahumma inni a'udzubika minal barosi wal jununi wal judami wa min sayyi'il asqami. Minal barosi wal jununi minal barosi wal judami wa min sayyi'il asqami. Coba minal barosi wal jununi wa min sayyi'il asqami. Allahumma inni
bukan sorangan mah kalau apa persis juga Indonesia Raya beremuan Indonesia Raya kami apa kita sorangan boleh. Bapak-bapak ibu-ibu hormatan Ustaz, itu aja silakan Abu Dawud jangan risau. Bapak-bapak ibu-ibu hormatan Ustaz, kita mau bicara sebagai pengantar menuju pernikahan. Kita ingin menemukan apa yang disebut syariah, apa yang disebut dengan tarekat. Sok disebut tarekat. Ini kerja manuanya kalau yang palu. Apa sih syariah? Kullu ma nazalallahu ala Muhammadin wa ala ummatihi. Nu disebut syariah mah naon wae nu diparentahkeun ku Allah jeung Rasul ka umatna. Itu syariah. Atas itu, awas, seetik beda nanti. Nu disebut syariah mah hukum nu ditetapkeun ku Allah jeung Rasul keur ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Itu namanya syariah. Kalimat syariah artinya jalan. Pemeka Arab Haji Anwar syariah King Abdul Aziz. Ya, nah satu hukum King Abdul Aziz lain hukum jalan saja. Jadi syari itu jalan. Jalan nu ditetapkan ku Allah keur ngadeukeutkeun diri ka Allah namanya syariah. Bentuknya wahyu tina Quran jeung sunnah Rasul. Kunci dirinya eta syariah. Salat syariah, nah Allah menita. Puasa syariah, Allah menita. Sedekah syariah, Allah menita. Nutup aurat syariah, Allah menita. Zakat syariah, Allah menita. Haji syariah, Allah memiwarang. Malah umroh ge Allah memiwarang. Itu syariah. Doa syariah, Allah memiwarang. Ud'uni astajib lakum. Nah, kunci di dinya. Naon nu disebut tarekat? Ieu ilmu anyar. Ari tarekat teh torikoh, ari torikotun teh naon jalan. Ari syariah sarua. Torikoh jalan syariah oke? Apa yang beda? Ari syariah mah Allah jeung Rasul netepkeun ngarah deukeut jeung Allah. Ari tarikot mah nu netepkeun teh kiai, ajengan, ulama. Tujuanna sarua ngarah deukeut jeung Allah. Artina bentukna jiga ibadah tapi nu nyiptakeunna jalan. Kata sebab maka disebut tarekat. Tosolat cek Rasul. Wa idza qadaitu minas salat faqra astagfirullahaladzim 3 kali. Subhanallah salah salasin, alhamdulillah salah salasin, Allahu akbar salah salasin. Ya, wa qala summa qala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli selesai. Daraja oleh tarikah. Nah, jadi ini 33 kali angus komo lamun 1000 kali ya. Tambahan. Itu mana? Tambahan. Nu dibacana masalah. Subhanallah nasarwa. Alhamdulillah nasarwa. Tapi nah jadi ngalobaan. Eta emok ngaranna. Sarua jeung tukang kerupuk. Mun ngeusian kaleng di warung, ngarah nu boga warung aya batiran, sok di Embohan. Saha nu nyiptakeun nentukeun jumlah eta? Allah sanes. Sanes. Itulah bedanya yang disebut tarekat.
hiji bacaan nama sarua, niat nama sarua, tujuan nama sarua ngan carana beda. Saeutik dijengkat kabaca kana neraka. Atas tuh Pak. Ini sekarang orang balik. Bapak-bapak, ibu-ibu tong diteruskan tong balik. Oke, mun di Cibisoronya kurang bahas khusus. Nah, sekarang nikah karena toriko, karena syariat. Sok, rek naros. Ari nikah syariat atau toriko? Nah, Allah memewahkan pankihu ma'robalakum minan nisa'i masna wa sulasa kan gitu. Nikah ku anjeun istri nu dipikbogoh ku anjeun rek 2 3 nepi ka 4. Nah, leres teh. Eta saha nu nyangem? Allah. Gusti dina naon ayana? Ayat nu dia dina naon ayana? Dina Quran. Lamun jalma geuleuh kana Quran, bener teu? Ka ibu-ibu kadek bisi kumpul kana ayat. Tapi ibu-ibu mah ku Allah teh dititipkan. Harus ikhlas di dua. Contohnya sarana peteuing sana mah momak piring ku sorangan. Nyeuseul ku sorangan, ngapel ku aing sorangan. Mai sikat ku sorangan, sarape apa? Ta eta teh isyarat. Mah hiji deui jangan. Laras teu Pak? Kayak burek naros laras teh. Kira-kira sadar padahal itu syariat. Wajar. Lamun Rasul ngomong bahwa penghuni neraka mayoritas adalah perempuan. Nggak tong diteruskan. Nggak sakit juga cukup lah. Nah. Langsung karena pokok bahas. Maka ibu-ibu jangan sekali-kali bilang capek di hadapan suami. Nah, artinya meureun hayang aya nu man. Aduh. Mata komo ayeuna mah pagawean mana ibu-ibu teh ningali wa Indonesia. Suara hati seorang istri menangis. Mewah keren. Menangis. Bucit. Ngus malokdon sudah gue di imah. Di suguhan mewah keren. Nu ditandung, nu ditinggalkeun salaki. Anu salakina selingkuh mewek teh mah. Laras lu? Laras. Bapak ibu. Jadi wangsuk kana pokok bahasan nikah itu syariat. Allah menetapkan. Ketika Allah menetapkan maka nikah kata kunci. Maka Allah mengatakan mitsaqan ghalidha, perjanjian terberat di dunia. Kenapa disebut perjanjian terberat di dunia? Sarua jeung perjanjian Nabi Musa dengan orang Yahudi. Ya, disuruh memindahkan matahari ke barat, dari barat matahari dari timur ke barat terbit. Maka itu perjanjiannya sangat berat. Maka nikah itu disebut mitsaqan ghalidha, perjanjian terberat. Satu kali terucap, jangan sampai dicabut kembali. Terima saya nikah, abdi nikah, sareng putra tegas bapak. Mas kawin 100 gram emas dibayar kontan. Sah, alhamdulillah, selesai. Jangan berpikir lagi yang lain.
Nah, kenapa? Itu adalah perjanjian terberat. Dilanggar sedikit saja, maka Allah katakan, Rasul katakan, abghadul halal. Dibenci Allah walaupun halal adalah halal. Oleh karena itu dalam Islam pernikahan adalah sakral. Kenapa? Pada saat terima saya nikah, pada saat saya terima nikah dengan putra Bapak, di situ ada jutaan malaikat yang menyaksikan, termasuk Allah sendiri menyaksikan. Kenapa? Sebab ini adalah syariat. Atasnya Pak. Lain hal ini kan. Olah juga dana industrial, lebih enak. Lain tengah. Menjadi polisi mengoda enak. Begitu seorang jalur. Eta lebih enak eta lah. Dasar industrial. Anjing jam 10 nu rame mah. Lagi champion. Wida dan Krishna besok itu. Oh bagus tuh cerita. Ibu-ibu bapak-bapak. Karena itu syariah janji berat di hadapan Allah. Maka pertanyaannya, naon sababna Allah betkun nikah jamu. Bet Allah turunkan syariat nikah. Lamun nitah zakat bukan sekedar ibadah, tapi Allah rek mere untung. Lamun Allah nitah salat lain ngumpul ibadah, tapi Allah sakkanul lakum rek mere katentrem. Nah, lamun nitah sedekah, napa? Ngarah ngebeungharkeun jalma. Mana kosong malu min sedekah moal aya zaman nu sangsara antara sedekah. Mun nitahna Allah, duit nu dibikeun ti Allah, nu miwarna Allah, nu dibere na makhluk Allah, moal aya nu dirugikeun kecuali untung mungkul. Ayeuna naon sababna Allah miwarna nikah? Pusat kaji. Ada 7 kitab tafsir dari mulai Al-Qasimi, Imam Al-Qasimi ya. Ini Mahasinut Ta'wil. Kita baca Al-Mughni, kita baca tafsir Ibnu Abbas, kita baca yang namanya Al-Marughi, kita baca Ibnu Katsir, Bidalil Quran Sayyid Syafi'i. Banyak kitab tafsir. Bahkan Ustaz kemarin malam dapat kiriman dari Saudi itu masih 6 dus lagi, baru dibuka 4 dus. Kemarin itu dikirim 10 dus kitab, Pak. Baru dibuka 4 dus, tinggal 6 dus lagi belum dibuka. Itu sekitar 10 dus itu sekitar 5 kintal ada. Karena 1 dus rata-rata 50 kilo, Pak. Kenapa? Karena orang Arab tahu saya itu suka baca. Nah, sana ewen Ustaz teh warna merah dah cara maca Ustaz. Sana yang merah mulungan eta enak. Ya, kita teh menang mulungan deui we. Ya, oke. Masuk karena pokok bahasan. Ternyata itu tafsir menjelaskan paling tidak ada 4 alasan kenapa Allah turunkan syariat ini. Yang kahiji, ternyata cek para mufasir, setiap jamaah tidak bisa hidup sendiri, dia butuh orang lain. Najan Allah menciptakan langit kerjama, bumi kerjama, laut jeung daratan kerjama, gunung jeung leuweung kabeh kerjama, sasatuan kabeh kerjama, tetap jamaah moal bahagia karena dia membutuhkan orang lain. Maka Allah ciptakan azwajan, pasangan hidup. Campbell, seorang peneliti agama dari Inggris, dia mengatakan ya, a very human case be life allowance must be its need to its others. Setiap manusia tidak bisa dia hidup sendiri, tapi membutuhkan orang lain. Teu sanggup Pak hirup sorangan. Ustaz hayang kopi. Aing kudu melakeula kabur modal. Kitu mah tengah minum mana we? Harus tuh Pak. Ada buat Allah, teu bisa hirup. Mak karunya rana
can payu deui kerek bocor tareke teh sorangan tos salat dimukenakeun coba can di calana deui pas itu nempo teh anak gawe selesai rukata Matang dulu boga salah kita Gusti ayarana Gila Buru-buru karawin Jadi a human cannot live alone. Manusia tidak bisa hidup sendiri. Nggak bisa hidup sendiri. Satu itu. Atasnya. Nggak bisa. Nggak bisa. Usah terkagamar lamun di bumi tiga dubojo. Neme usah tewi. Ti pagi usah ti Majalaya teras kasorean sanes. Ngawitan subuh di masjidnya Lira, lumpat ke Majalah ke sorean terus ke dia. Ganti baju teh 3 kali. Nepikeun ka ieu setil kieu teh. Menampun bojo ieu teh pas sana wengi teh sana ojas ayeuna mah tong batik wae. Ieu sana anggo. Sapatuan Bapak, kan tapi sapatu resmi ieu mah sana tongki. Tak sapatu teh itu di gini atuh. Orang dia mau boga lain lelegekan memang bojo itu sangat menghormati ustaz. Dia tahu persis karena seorang suami akan terhormat ketika istrinya menghormatinya. Seorang istri akan mulia ketika suaminya memuliakannya. Tapi lamun hiji pamaget geus ngahina menjadi pemajikan, jangan harap istrinya dihormati orang lain, tidak bisa. Maka kehormatan keluarga sangat tergantung pada istri dan suaminya. Maka Rasul mengatakan, wa ma'akrama rajulu illa bihi fahuwa karim. Tidak akan ada pada hari kiamat laki-laki yang mulia kecuali yang suka memuliakan istrinya. Oleh karena itu, nikah sakral adalah membentuk negara karena pernikahan. Moal aya negara anu nuhun kawin. Nah, jangan dianggap enteng keluarga itu. Hebat. Kata kita ya, Kak Ayandi, Wilujeng ya. Mudah-mudahan pernikahan kita tuaan aya dina barokah Allah Subhanahu wa taala. Satu. Nu kadua naon sababna Allah nurunkeun syariat nikah. Maka yang kedua adalah ibu, manusia mah teu bisa bunga sorangan bahagia sendiri. Enggak bisa. Ibu kenging artos abdi. Teu bisa seserian sorangan mawa duit ka jalan. Aing menang duit, lempang di jalan sorangan. Bari seserian ngomong sorangan. Cek batur nu kumaha nu kitu. Jopren. Jadi nggak bisa dia itu bahagia sendiri. Wa innahum la tastati'u ya, la tastati'u tidak akan mampu nazanahumna bahagia biwahdin au biwahidin. Seseorang tidak akan bisa bahagia dengan dirinya sendiri. Menang duit seueur, untung sorangan, menang duit sorangan, lelempangan sorangan, ningali duit dari seserian sorangan. Cek batur ieu jelema kunaon sarek kalodo sabaraha poe. Geus gila aku geus sana. Lain jelema cager. Beda kalau punya suami. Weh, senang duit saya tiga bunga. Alhamdulillah sama bu, dinten ayeuna mah bapak teh. Oh nu sama bapak atuh cing barokah. Anda bagian mah. Nah kitu. Da awewe mah eta teh kana duit teh kumaha harus sepuh. Jadi lamun gaduh bojo harus sepuh kudu atuh. Nah eta teh jelema.
Lamun bojo geus diresepen duit kudu curiga. Ieu teh bener. Da jelema mah tetep kudu ada sehat. Jadi nggak ada yang salah sih semua. Cuman jadi catatan kita kenapa kita Allah Tuhan nikah. Allah menghibur manusia dengan sesama manusia. Bunga. Sajen pun bojo bunga. Aduh itu di kamar saret. Oh, medut. Medut modal dulu. Mana eta dua? Budak peting di marana. Pindah banget. Tapi itu sorangan pemajikan detenun. Dia malah luar biasa. Saya ngangkat teori pribadi saja dari pengalaman. Ya, luar biasa. Indahnya luar biasa. Apa? Nah, batan-batan borang. Jadi indah banget. Indah banget. Iya. Saja. Nanti macam mana? Mal kamarnya. Kamar, luas lah. Saya kamar, sarawat film. Ujung kita malah longor. Pandai kumari hujan. Sedang mahas. Kita kira-kira aja. Lalu masa-masa dari jadi sangat luar biasa sekali. Aduh, itulah indahnya rumah tangga. Jangan sekali-kali bicara rumah tangga itu bicaranya uang melulu. Atau mungkin pas saya kalau bicara rezeki realistik, yang penting tasyakur binikmat, terima apa adanya. Gede jeung leutik ge sarua. Gumantung kumaha syukur. Macan beungar ari syukurna Allah mah ngarekar rasa miskin. Tapi lamun leutik syukur bakal karasa gede. Karena ukuran rezeki relatif, beungar relatif, miskin relatif. Ukuran standar nu beungar teh kumaha? Ya, dasar kumaha. Hartina peluang nu beungar nu miskin. Cek hitungan jelema di hadapan Allah sarua kabeh makhluk Allah berhak mendapat kenikmatan. Entak ulah sok ngeluh. Boga salaki teu usaha, komohog teu setu ngagol. Entong dicaretan perlu apa? Kan biasa mah eueuh deui mah teh kamar urang teh sakabora careke hese. Nah, ada bahan kunci, pun bapak sembari kamar bawa kamu goreng sangka, gitu masalah kiteri ngegoler ya, tah gitu, kita jauh karena salah itu malam, nah, nah merukan deh biasa naplek bujurnya semua bisa, kayak mesti kuat. Nggak ada yang salah dengan Allah, yang salah itu nafsu manusia. Oke. Yang ketiga, ya. Kenapa sih Allah menurunkan syariat nikah? Maka di situ Imam Albani mengatakan hifdzuddin wa hifdzun nasab wa hifdzul mal wa hifdzun nafs. Ngajaga agama, pana Allah nurunkan syariat nikah, ngajaga agama, ngajaga turunan, ngajaga jiwa raga jelema eta, serta ngajaga harta. Kenapa harta dijaga? Sabab moal aya jama nu beunghar bubujangan. Nanti geus usaha kumaha ge, lamun can kawin moal boga imah-imah. Tapi lamun geus nikah sanejang sangsara ngontrak poe mah. Laras teh Bu. Tah contohna usaha.
aing gawe ada di masjid. Gaji itu dah harga jangan dibayar. Aing kumaha hayang maju dulu. Hayang aing tiga batu ngontrak imah. Itu kebedang gitu. Nikah kejebun bodoh. Eta bisa mantap. Mohon. Kamar deh mantap. Bayi begitu buka pantor segala kadul. Langsung polong tampil. Mun ayeuna mah aya videonya aya rame handal macam busuk. Betul. Di waktu yang ngirim sama bodas melisengit kampar. Ya sama cekun bojol meseru terkene bapak. Nya sampai sokwe Allah. Lu sama sengit kampar kene. Gua sama segala pegana ya mamandau modal. Dasar pun bojol mau orang kota, ternyata mau hari orang-orang umur apa? Kapan pun mau balik ke di kamparan sama bodasnya. Pakai mulan mayit ya, orang kaya besar ya. Pun bojo mah kerek ini. Matak namun hirup hayam geunah tong loba kanya. Marukan terjang. Mau teu nyaho, moal sieun ku mau. Mana teu nyaho. Corona teh nyaho gitu. Kalau mata apa kena neraka mau sieun ayo kena neraka. Mantap. Nah sababna innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Nusieun ku Allah jeung ku adab Allah kecuali ulama. Nah ulama lobakannya gede kasihun da lobakannya neraka teh berat sapoe dina neraka sarua jeung 1000 tahun di dunia. Lamun aya jalma kana neraka sapoe aya ma fil akhirati alfasanatan mimma ta'udun sarua jeung alfun teh 1000 tahun. Sarua jeung 1000 tahun di dunia. Mata ulama mangadengeun neraka teh lamun ngiding jeung Haji Anwar ka Mekah umroh jeung ustaz ngadengi imam Mekah maca wa wajadnatul ngewek ka nerima mantap nah tangatil beda jeung orang dungus di ngadengeun nanti hareukeun kalau nyawa tabang saya ngomong gitu sih. Ada tanya apa? Harusnya punya. Nggak saya ngaji tuh ada sekedar bikin harus. Sebab COVID terkait lambung bisa jam. Ya, Ustaz mendapat sertifikat dari kecamatan dari mana-mana pokoknya boleh ngaji dengan lebih dari 1 jam. Kata Kampura asalnya, yang menurut Kampura. Itu jadi ngomong kedua bang. Kenapa disebut menjaga agama? Iya dong, Islam itu mulia karena umatnya yang taat. Kenapa menjaga keluarga? Jelas dong, anak itu nikah, kejenting anak balata, mual era mau. Kejenting anak kan hiji, bari tepuguh salakina. Dan wirang diharapkan jelema, wirang diharapkan keluarga, wirang dipayungan Allah. Maka nikah itu sakral, nikah itu suci. Deka Ustaz Syarif, Ustaz Ahmad Syarif kan bahagia, boga mantu, boga incu, nikah, walah selamat. Apalagi abad ini abad sadis, nanti kita bahas. Ya, perselingkuhan di mana-mana, sehingga cerita di Indonesia terun-terun, merupakan terun selingkuh, anu salakina, nu pamajikan selingkuh.
wah nujung sekretarisnya segala asal lain bohong memang faktual. Mat bisnis sen mat bisnis lain what is it. Jadi kita bisa melihat karena kita memandang, karena kita menyaksikan semuanya terjadi. Rek kumaha yang sakinah mawadah warahmah, teh temu urang bahas babak kedua. Nya. Jaga keluarga, kata nggak usah Mang Eman. Cebol jelema teh. Gondrong kulit dideungeur. Kekeungan, irung mancung ka jero. Leumpang teh kelitik ada PNS kieu. Mas 27 tahun kawin-kawin tetep ayo darmung. Boleh penyahuan leutik cenah teman. Awakna di bapak-bapak. Tapi di waktu aya orang lembur ngadon masanten ka kota. Karena kisah bulan atau ditanyaan ke bapana Eman, jujur daekeun. Nah, da orang kota sama kitu goreng-goreng di orang kota mah yang kasebutna. Akhirnya jadi Icah teh dari kampung masanten di kota dikawinkeun. Eta bapak Eman bunga si Eman padu sebab Icah teh jebak geulis juga Pakistan we. Hari Eman siapa? Wah bunga eta segala ditampung. Aja ke segala ditampung turun seng ditampung hari ditampung. Amin, anggeus we segala ditampung. Pokoknya disebut seng ditampung kabeh. Kakak ditapolan lekan bunga lantaran buka nginhan itu aset ajul. Nah, hiji waktu geus 10 tahun cerita eta Eman boga budak nepi ka salapan. Berarti satahun hiji. Rose. Oh, cacakan leutik mah sana eta. Boleh bakal kuku. Salapan budak ngantri we hampir sababan setahun. Hiji waktu rek lebaran. Ngan eta budak hampir eueuh juga inu. Ari nu ngageulis jampung gede, ari budak kabeh anu titir bapak. Rek ka pasar baru, rek ka pasar anyar, rek lebaran meuli baju sabab sok tahu di jeung lanceuk we rek sarua gede bawa we budak. Inu geus naik kana angkot budakna mah samil jeung mah. Cek supir angkot ge mah budak saha eta. Inu geus tukangan supir. Sok sana ka dieu, yang saceuk sang budak saha. Eta supir desa kayak Asia, budak aing goblok. Supir angkot ruas, masa ngelebeng. Dia dengekeun bapakna juga kitu. Kalau aing sagara soal supir angkot gitu. Sugan era maka budak loba-loba. Nah, uguh nikah. Harus mulia keluarga mulia, terhormat. Itulah hebatnya syariah. Disitulah sakralnya pernikahan. Oleh karena itu Rasul mengungkapkan, siapapun yang menikahkan putranya, aulim walau syati, ayakeun walimah dengan sempurna anak mek nu panggeuting. Kenapa? Sebab itu adalah sebagai bahan informasi agar tidak terjadi fitnah di kalangan masyarakat. Tempat cuman mas dari ayo dari umat tante kadang letik saya. Untuk bapak ibu hormat dan ustaz. Yang terakhir, kenapa Allah menurunkan syariat nikah? Bukan saja manusia butuh orang lain. Bukan saja manusia ingin bahagia dengan orang lain. Bukan hanya sekedar menjaga agama turunan diri dan harta. Tetapi yang keempat, Allah turunkan syariat nikah karena manusia ingin menikmati bahagia dunia dan akhirat.
Sampai saja Rasul dan para nabi mengajarkan, ya Allah, berilah aku dari keturunanku hamba-hamba Allah yang soleh. Rabbi habli minas sholihin. Itulah rumah tangga ingin melahirkan generasi yang soleh. Kenapa orang soleh itu penting? Seluruh manusia bumi, setiap manusia muslim yang sholat mendoakan kepada hamba yang soleh. Sekitar 2,8 miliar umat Islam sadaya ngaduhakeun ka hamba anu soleh moal sholat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ayyuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala dengan generasi yang soleh. Itulah pernikahan. Lantas Bu, hiji bisa sesorangan, nu kadua bunga ke bisa sorangan, nu katilu ngajaga agama, ngajaga turunan, ngajaga harta, ngajaga jiwa. Nu kaopat hayang bahagia dunia akhirat. Bapak muka hiji. Ya hujan kudureun di dalam. Karasan Bu? Terima kesorangan sepenuh ibu siar di lain. Ribu ibu. Nomeng, muter pulih nasihat mah. Nah, itu sebuah PH production house khususnya non film itu gawe mahasiswa alumni Ustad di Fakultas Dakwah yang khusus bagian kameramen payu kedirinya. Yang film ayo tahunya non film mereka pakai itu pokoknya di Indonesia mah aeroan kalau aja. Baheula Hello Kitty-nya. Apa si Bapak? Dasar eman. Bapak-bapak, ibu-ibu hormatkan Ustaz. Yang kedua, Ustaz, bagaimana sih rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah? Nah, kenapa? Litaskunu ilaiha mawaddatan warahmah. Tentu saja berat. Abad ini ditandai dengan 5 ciri. Maka hiji, ekonomi bangsa Indonesia sedang terpuruk hari ini. Pak Anwar hati-hati. Kecuali Pak Anwar usaha punya backup dana, punya teman yang meminjamkan, kalau ke bank hati-hati. Kenapa sekarang anggaran negara ingin mencapai 2,5% saja tidak nyampe? Utang negara zaman SBY habis lunas, ya, ke IMF. Sekarang tidak terhitung. Ekonomi ini berat sekali. Yang kedua, pejabat negara hari ini sedang berburu bukan dirinya, turunannya ingin jadi pejabat. Budak nak yang jadi wali kota, ya, nu lalaki, nu awewe, nu arokna, ayo. Padahal itu nepotisme. Mereka jawab, ini kontestasi, bukan nepotisme. Pokoknya alasan mangka bagian lulus. Ya harus tuh. Ini terjadi. Nuansa politik tidak nyaman hari ini. Wah, ngeri banget. Ekonominya rusak, nuansa politik tidak nyaman.